Apa dia tinggi harga di lugu di antos-antos mainan kalian
ningali ada di son ayah di son ngalakon di pawayangan mangrupi iji gamparan dengan gak na gelar kesenian timbul seni dina wayang direjama nu kumaladang boga ciri anu pasti watak nu ngancikna diri waya sing waker manusia masing-masing teu sarua lara di alam dunia boga watak beda-beda dungan boga watak beda lumayan pasek dagaru ayam panglipur mana alam Pak Haji Dudung sakanu baris nyandana ngajungjung madungan seni pawari mun urang eling lilitan tang kamalinan lakusa make aturan sagala lejeng ugaran alah palurah sudalaran ayah nu wajib dama-dama dipimamet kang dodisa ayah dipimamet tau dipupusti dipi mama dipi mama dipupusti alah Pak Haji Sidik pamisan isu ayam aset dampak minangka tumapang waris jalama mah ibu murah jalanan kasaluyuan lampan utama saya budi kasasama karena papas teh nerima talis kami sepajar beragama Allah
Paseta Garut jalana kasaluyuan ujangan di soleh sapa pahit sama manis sing langgeng bapa dalang ade Sukirman dugi kajaga karehanan anak-anak siwi jalanan kasawuyuan sapapait Ibro Hayati sama manis laduh sing langgeng dugi kajaga dunungan karehanan anak siwi hari rumatak nyaring halang rumatak kairing dalang pepelin rek medar carita nyalindung abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat kalayan asmana Allah nu kagungan sifat murah sifat asih maksad medar carita wayang nu jadi perlambang hirup manusia nu gelar di marcapada hasil nulis para wali nu direka ku para pujangga disusun ku para empu linuhung hasil gawe bareng para luluhur anu parantos ngantun margi ieu carita wayang teh teu lepas tina simul silip sinir siloka jeung sasmita eta anu jadi pipining guareun urang sadaya di ieu alam marcapada kacarios di hiji tempat nyaeta hiji tempat anu kalingkung ku gunung-gunung hejo lemok tutuwuhan rajegna hejo lemok dangdaunan rajegna tutuwuhan sur-sur sae nu harerang marga satwa di sarada manuk gede manuk leutik pasliwer kembang-kembang warna-warni di papaes malar pantes daya sanes ieu patempatan teh nyaeta pertapan parewana di alas Saptarengga eyang na Pandawa Kurawa anu kakasih abiasa anu parantos purna bakti tilas raja nagara Astina anu dina waktos ieu kasumpingan putukna ku anjeun panengah Pandawa Arjuna kalih buyutna kakasih Raden Gatotkaca sami tungkul hamari kelutat nyembah narimang sabda ajrih ningali pamor sang begawan watak wantos begawan abiasa tutuwong samanea mangno satru sing madu trahing kusumah teti sing andana wiri
rahing dewa kamanusan tutas tina didikan rohani kalayan jasmani saciduh matu sakejap nyata weruh saturung winara ya pertapan ajian Kang Linlewi ya pertapan ajian ajar Kang Linlewi cahaya nahayun sasmita cakaya kayun sasmita sirna yang ngebaksa kabeh di pertapan parewana ala Saptarga begawan abiasa kasumpingan putu naku anjeun Arjuna kalih buyutna Gatotkaca sami tungkul hamari kelutat nyemah dari mangsabda ajrih ningali pamor sang punirahangan di kakawat daling lisan mekaten pengantikan ayaku bagja kansa dina poe ieu kadatangan incu ti Pusir Dayeuh Amarta buyut Gatotkaca yap kahareup incu buyut kula sono ieu tapi no damel kaulanun eyang wayah dalem Arjuna nampi kana pembagi kalayan unyuk sumanga ngahaturkeun semasungkem ka kunyuk panjenengan puja stuti hidup ditarima kudua leungeun kensa katuhu simpen pulungi ati pun dihing mastaka atur nuhun kalihna ti eta hapunten we tina naon rupiah katamelaran atuh pantes we ngaran-ngaran geus dipercaya geus muncul di tengah-tengah masyarakat matangtuna oge meureun sapopoe teh keur kapentingan nagara jeung bangsa kalayan nyangakeun panglayat nuhun oge baktos ti sadayana para putu buyut anu aya di Pusir Dayeuh nuhun sajabina ti eta aya hal-hal anu bade didugikeun eyang ya buyut kahareup Gatotkaca kahareup anaki buyut dalem Gatotkaca nampi kana pembagi kalayan unyuk sumaga ngahaturkeun semasungkem kunyuk panjenengan pangresa uyut nyagakeun panglayat buyut nuhun oge jajab irama paman rupina aya hal-hal anu bade didugikeun ngeunaan kajadian di Pusir Dayeuh cikan atuh kumaha bejana di Pusir Dayeuh teh loba nu demo cenah hareng-hengna ku dedengean dina waktos ayeuna di Pusir Dayeuh moal henteu
sabab ieu teh mamala tina urang poho bodoh balanga. Malah dieu napisan mah urang dina ngajalankeun roda pamarentahan teh jigana mah loba teuing keur kapentingan diri pribadina. Nu matak di mana rupa-rupa ajab anu tumiba ka ieu nagara bongan saha? Cing. Bongan saha eyang? Katerangan geus merebeja yen ieu ruksakna dunya teh ku pola-pola manusia tah eta geuning daun da ieu teh sabenerna mah bongan bangkong kacai teu dibandingkeun bongan hirup loba ngabohong pasini teu dijadikeun leres bangkong di kongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong jeung ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati ta eta kuncina mah nya laras kaula nu kajadian naon di puseur dayeuh teh kajadianna teh pusaka nagara lambang keagungan negara Amarta aya nu ngiwat eyang layang jamus kali musada aya nu ngiwat tu geuning eta geuning dugi ka teh aya kitu boa-boa ulah waka nyalahkeun bangsa tah pangna meureun pangna eueuh aya nu mawa teh boa-boa eta eusina layang jamus kali musada teh meureun dijieun isi mungkul dipangplangkeun wungkul meureun sok geura urang udag ku kanyataan naon ari eusina layang jamus kali musada lambang teh naon ayat 5 perkawis nyata pancadarma dharma nu kahiji percaya kanu kagungan ta lamun ngudagkeun percaya kanu kagungan saha nu kagungan urang teh teu aya deui anging nu kagungan urang sadaya Allah jenenganana ta yakin percayana yakin teu mangmang henteu yakin lamun yakin jeung teu mangmang percaya kanu kagungan cing inget anjeunna maha dina sagalana maha uninga maha tingali bujang hingga lengkah wujud manusia kana utekna ati uningaeun kunaon atuh sia sok bararohong wae kunaon sok jalalir wae nya dawuh kaula nu leres kade boa-boa ieu layang jamus kali musada lambang kagungan nagara aya nu ngiwat teh teu ridoeun meureun ngan ukur dijieun lambang wungkul ngan ukur dijieun seremonial wungkul ngan ukur dipangplangkeun wungkul di ungagang nanging ieu teh kieu ya cing dina nalika wengi rebo tengah wengi teh aya nu lebet ka karaton Amarta ai mulangna ti karaton teh rib-rib sagala digemol si horeng eta teh si Cepot anakna Kakang Semar Badranaya tuh meureun si eta nu nyokotna jadi naroskeun ka dieu teh ieu mah bilih naon bilih jurig anu nyiliwuri setan sumaramah kelong anu newo-newo anu bakal ngadudomakeun antara pamingpin jeung rakyatna nah ieu teh leres anak si Semar Badranaya atanapi asli nah si Cepot atanapi ieu teh trik Pangindrajala
anu ngadonya muni mangrupakeun si Cepot. Heuh teangan heula. Pangikeun geuning eta da si Cepot puguh alamatna ge lin laras heuh. Talungtik heula. Nanging ayeuna teh da aya wartos tinu ngalasulu. Kumaha cenah? Si Cepot teh sanes mulang ka Tumaritis tapi lebet ka leuweung ti Brasara. Palih kiduleun ieu leuweung malihan pun lanceuk maka Kang Bima parantos ti payun. Apruk-aprukan ngudag-ngudag si Cepot. Tah geuning, heuh sok pangihkeun heula. Cing nepi ka beunang kumaha urusanana naon maksudna tanyakeun ka si Cepot. Asli jeung henteuna bakal kaciri engke di ditu. Bener ieu bisi fitnah ke ka anak Semar. Upami asli anak Semar nyaeta si Cepot nu malingna, apan aya hukum. Sabara bulan tah pikeun nu maling tapi meureunana tangtuna oge kudu ngaliwatan heula pamariksaan. Kakara mun si Cepot menang hukuman anu leuwih berat, hiji bukti, dua pengakuan, tilu saksi. Sanaos anak Semar, sanaos pawongan ai kalakuan kitu mah ku kaula bakal berat hukumanana tah. Pek jalankeun. Lamun hayang nyaho asli jeung henteuna eta si Cepot, tanyakeun ka ahlina. Sabab nitah teh kudu ka ahlina. Saha Kresna sabab ai Batara Kresna mah boga gamar lopian, boga ogan songkala. Nyaeta bas bisa ningali saha nu sabenerna. Aduh leres iya Gatot Kaca. Allah. Kene atuh emang di Kanagara Duarwati hidup masusul le bapa hidup. Anu keur neangan si Cepot ayeuna saya paman. Wayah dalem ayeuna bade ka Nagara Duarwati we rupina. Bade naroskeun kumaha-kumahana heuh pek tak kitu we teh eyang. Rupina ayeuna keneh bade ngajugjug ka Nagara Duarwati nepangan Raka Batara. Bra, mudah-mudahan angsal nama rampung daud tutas pangandika. Bra kaset. Mudah-mudahan we doana pangdoa aya bisa gigireun aja. Harapan alam anu bakal datang jeung ayeuna moal saeutik pigawean anjeun. Nyaksian alam marca pada ayeuna kasida harengheng ku dedengean pajejet teu deuleuan jeung sajabana kansa gunung geucing paleletup ajab-ajab dararatang. Tapi keukeuh eta jelema bedegong mun tangul di kararuput keneh.
ancaman-ancaman pangeran Magesti baheula malah beja Magesti baheula mun maneh nyukurkeun kana nikmat anjeunna bakal tambah deui nikmat sabalikna kupurnya bakal anjog jeung hiji ajab anu leuwih banget nun Gusti nu kagungan abdi-abdi sadaya alam kawas-kawas anu geus mung wawuh jeung kaula dedeuh dunya ngan ukur saliwat geuning di dunya kondur saking pangkona eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam Dharma ukur wawayangan bae ragataya pangawasa ana sok kasasarnya lampah nafsu mata kaduhung badan anu katempukan mandek satengahing marga mandek satengahing marga naon heula paman da aya di jugjug kudu ngalengkakeun suku mah moal nepi ku sabulan ulah ngagunakeun ilmu panemu jampe pamake sae kondur saking pangkonan mandek satengahing marga satengahing marga Mimit nirayang rana
Jangan niraya lu mundur bibit niraya. Mandek setengah king marga. Setengah wis kena tikin pinasti kersahyan. Arjuna Padangah Pandawa kali Gatot Kaca mandeg satengah ing marga. Gatot Kaca kaulah paman. Wayahna we kasep ieu teh lambang kagungan nagara teh hiji titipan ti karuhun urang. Perlu diteangan di malam. Nah eta si cepote malingna teh aya nunita sasat buburu taliti lamun pangi diestokeun bawan. Mang deka nagara Dwarwati kasang tukangna naon ieu nah si cepot asli atawa lain. Mun benang buru-buru bawa kapusir dayu diestokeun. Mang ayeuna dek init ka nagara Dwarwati. Saya nama atuh dijajab heula we ku putra ngangge jalan awang-awang. Keun bae da mang oge aya kandaraan. Kandaraan naon paman teh dinu kieu? Mang boga kandaraan ngaranna teh kuda Arba Puspa. Ari eta kuda teh di mana diperlukeun bakal datang asa hate mang nyalukan. Yakin bakal kontak kana hatena eta kuda mang kuda pusaka tutunggangan Dewa Soparta kap baheula. Nya kuda teh nepi ka ayeuna bisa dicalukan di mana perlu geura pindah ka dieu urang calukan kumang. Sae pawan. Arjuna Panengah Pandawa rap sidakap sinekut tunggal mateni babahanan Satur Dria. Satur raning opat. Dria angan-angan sir budi cipta rasa. Nyaeta ngagunakeun panggupai rasa. Ngagunakeun pamanah rasa. Atuh tembus ka ieu Arba Puspa. Ujug-ujug ngajerehem sora kuda. Tak dengekeun Gatot Kaca. Naon teu belentuk paman, lain belentuk. Kuda Arba Puspa kaula rek ngagunakeun anjeun sabab anjeun bisa ngapung supaya leuwih gansang ngajugjug nagara Dwarwati menta datang ka hareupeun kaula. Tinggal da puputra temang tetara miwara ngarit. Kumaha marabanana teh paman? Dugi ka ngartos kitu teh benerna. Ieu mah tekung si maraban mang mau usaha manehna we. Arba Puspa. Waduh, nemalan panginten paman. Mun sara urang mah kulan cenah teh kitu. Bagea kaula dek ngajugjug nagara Dwarwati panganterkeun. Hayo buru-buru anterkeun Arba Puspa. Waduh, leres pisan ngartos paman. Hebat ieu kuda luar biasa. Tobat. Lawan. Push. Hampura Arba Puspa hampura.
Cilebet teh kana dada. Naon paman? Hampura teh di bejaan kumaha. Tadi ge pan dibere beja teh kitu ieu kuda teh kaantelan anu lian mah mungeun. Ieu mah khusus samangeun pangin. Yo jebet teh deui itu. Lamun lain dompo kuda paman dibebek. Sakit tugas kasa saya paman. Mudah-mudahan yang sada masa panaya buat putra Gatot Kaca maksud milarian Kang Jerama. Bra. Gus. Iya man, diheureuyaan atuh deui. Nyeri atuh paman. Arjuna panengah Pandawa maksa dengan jugjug negara Dwarwati tunggang jalan. Ningali Arjuna parantos sidik masalamet kalayan parantos ngambah Jumantara. Regreg pakeuh maksad milarian Rama nyaeta Arya Bima anu nuju ngudag-ngudag Astrajinga. Maksad melesat ka Geganawiyati. Gatot Kaca nampi pansen milarian trik Pangindra Jala nyata Astrajinga. Saderenge pun lumampah ka Geganawiyati lajeng Gatot Kaca ngepreksa teh merak ngibing sosodela. Gatot Kaca pinggandangi bebenteng Amartapura sok kapati jiwaraga keur ngabelaan nagara. Gatot Kaca nu perkasa alus wanda ninggal rasa Hestu Satya Wama ngabelaan nagara.
pepetetan samyamura balimbing lan jeruk manis Banglus lampahipun Raden Gatotkaca anu milarian ramakna nyaeta Arya Bima ngudak-ngudak Astra Jingga salaku Bapa maling anu lebet kaleuweung ti Brasara kitu kaayaanna Ari ieu Arya Bima memang parantos katingali Astra Jingga di udag-udag kapaliwetan ujug-ujug aya di belah kulon di udag ka kulon ngadon aya pecenghul belah kidul di susul ka kidul ngadon hahaluangan belah kaler atuh ieu Bima tungtung namah jadi ngahulun balun kutulang kitu kaayaanna nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadahan edan si Jebor Astra Jingga kaya wong gendeng di udag ka belah wetan hahaluangan belah kulon di udag ka kulon pecenghul belah wetan di udag ka wetan geus aya di belah kaler di udag ka kaler geus aya belah kidul moal asa-asa beunang disasaat wae sia nganu harti bener si eta anu maling gisik wae sia